Nya mah teh kudu dikumahakeun ku tetangga teh. Atuh saya kaya teh saling pengertian lah terhadap anu kumaha teh urang teh kan urang teh membutuhkan bantuan. Anu jelema susah mah kumaha carana teh jadi kieu wae. Punya kalam dewe. Sekalian nyatu badeungeuna. Laku anduk kudu dijieun babat. Nya tetangga mah teh nyaweun maneh hayang diurugan ku kenteng. Tuh lajeun teh boga relo. Tetangga teh da imah teh areling tetangga ge. Yuk era ku batur era. Angguran ge. Naon ge jadi kita kudu era. Mun kita tetangga eraeun boga tetangga sangsara. Nah kudu urang era ku batur itu kudu era ku urang. Kumaha tuh urang teh diorbitkeun supaya jadi seniman empop. Seniman empop. Batur mah tina sangsara rekaman 10 mah meledak aya royalti. Teu balaleunghar anu menang royalti mah. Anu henteu mah balangsa we anger. Oh ayeuna hayang naon maneh coba oge. Hayang maju hirup urang nepi ka kieu wae. Can tadi nyebut-nyebut hayang beunghar. Heeh, tiba-tiba teh hirup dengan liuk eueuh ragap taya baju hiji lasot mandi dahar koreh-korecok. Paling untung jam hulu peta sakabeun jam bubuk teri, baik suuk geus beak. Ka warung nganyuk geus teu dipercaya. Bubuk ya kan jeung brekna. Kudu kumaha maneh compong. Eta maneh keur ngomong apa kerja ipongan? Pona main kesel lah, aing kesel. Dek minta diserahkeun ka aing teh geus moal anu naksir deui. Teu deuleu beuteung aing geus jadi budayut kieu. Misalkan dia ulah makanan wae orai koros ya gitu tah. Beuteung teh jadi burayut. Lain wae apa mah. Lain urang sore teh ngimpi. Ngimpi naon sok akurkeun di urang. Ngimpi naon mah? Udah maneh tukang rumus. Lain ngimpi naon sih ngimpi naon. Si urang teh ngimpi teh keur leumpang kitu nya. Keur leumpang digegel anjing. Lain. Kumaha keur leumpang? Dibekok bebek. 3 kali tah bebek. Bebek cokorna apa kana galeng? Tah, henteu ka beungeut urang lempengna. Oh, disangka bebek meureun maneh teh beungeutna beungeut bebek. Disangka babaturanana. Geu mentak rumus. Kela bebek hana caraka data sawala pada jayana mangga baba. Eta teh cenah aya nu mere, manehna teh sare dina kuburan. Aya maneh atuh? Justru ayeuna urang tanyakeun, manehna teh sare dina kuburan, terus kukuncena teh tengah dahar padung. Mana terus langsung diopnam leupan ka Immanuel. Aya balik diopnam menang nomor. Matak maneh kumaha kieu ijem, maneh diopnam heula. Urang memasang. Oh, tak engke nomor ka laut, maneh ku aing di rumah sakit mau ditebus. Aing modar meureunan. Ijem mah pikir-pikir maneh musurukeun wae abong-abong kamar. Ah, da aing mah baheula mah meni nyeri hate teh dicandung, begitu nempo nu ngora maneh asal mah nyeri hate. Beki dia ditimurukeun modal si cepot kudu ditimurukeun. Ai maneh kumaha karasana boga salaki ka si cepot. Cing. Ayeuna urang bisi-bisi ngeunaan eta. Ih, urang mah meuni ameumut ka Kang Cepot teh. Bener. Dina lebah naonna ka memeutna? Oh, nya dina wajah. Gusti nu bagus. Wajah kitu dipake pika meumut. Ah, aing mah geus teu senyana aing geus kagok borontok ka palang calambang. Dari aing hayang menangkeun insinyur mah asup kana paribasa jog-jog neureuy naon teh? Jog-jog neureuy. Ieu Siki kadong-dong jog-jog neureuy. Pamohalan aya paribasa pacikrak ngalawan kereta api. Da moalkeun. Jog-jog neureuy si Ewon. Naon teh? Pacing ijem. Lain itu teh ribut teh kunaon ieu teh? Imas tah. Tuh kudu lagi nanya, tanya mah diri sorangan lain nanya ka batur. Aing eta apan maneh baheula fungsi nyebutkeun ridho dipilih hukum ku dewek. Heeh. Sudi najis ting dari bobodo ku maneh mah tanda tangan ieu akte tanah abang kena pamajikan teu becus maca. Tanda tangan ieu akte tanah keur maneh engke jaga supaya beunghar teh nya surat izin nyanu. Da sia mah ka aing teh nganipu hungkul lah. Geuleuh aing mah. Coba. Cicing langsung tual-tual nanaonan kieu geuleuh. Dan aing mah bare teh tanda tangan minta ngoren atuh nama kada nekan teu pugu-pugu. Paribasa, barang ditanya-tanya ku aing ka batur punya selidik sore yang ditanda tangan ku aing teh NA. Aing boga salaki ka tukang upin. Dewek oge mas teh jaho. Sugan anu ditekeun kemarin teh samping wayang. Ya akang, daya nama abdi teh nya geus tamada. Da kumahanya lamun dipikir dibolak-balik dipapai dirasa-rasa nasib diri bagja awak manusia mah jangan ngalamun salaput umur kahayang patema-tema karteureun kudu yakin ngan kadar ti pangeran nu bakal kasoran. Ini kita bisa ngomong. Dek aral abdi geus teu bisa aral, dek pusing abdi geus teu kudu ngarungsing kana jadi salaki. Ngan kahayang teh akang sering pengertian cing usaha sateka pola atuh. Heeh, ari usaha teh usaha naon aing teh. Oh, si Imas kudu ngusuk-ngusukkeun lalaki Kumaha we usaha? Tah si ijem mah matak awet ge jeung aing dengekeun Imas. Itu ijem ka dieu. Jangan si eta teh dahar oge sababaraha poe si eta mah da. Cicing sia monyet. Coba eta ka salaki disebut onta. Ya ijem cing lamun salaki keur diwarah teh ku aing salaki keur diwarah teh tong
make jeung ada sia ngarayu ari hareupeun salaki nya luna lene cara ucing kaja luna ari tukangeun ngomongkeun jadi sieu mane mah galak wae teh salaki lain salaki teh dirayu sangkan deudeuh ka urang sangkanya mentak kasih mak sebeleun wae gitu aing mah kaduhung baheula ditanyaan ku Basri teu ditarima nanya-nanya kieu mah nanya-nanya apa nya teh aing aduh boga salaki kasih cepot mah nyaan pagawean bogohun ka sia paling-paling nu gelo aduh Jem apa sih Mas teh si kawin ku aing mah nya make jeung saroe nyebut nu gelo teh ka dewek ayeuna akang salaku salaki abdi ka nyeri akang ka nyeri abdi ka peuli akang ka peuli abdi aja re abdi akang disebut gelo ku si Jem usahakan takkan eta tanah kota takol guruna man wae pada kota ada naur aduh ya kan mah kieu Jem kulantaran mana didenge-denge kita tadi ngukur nomor jeung nomor si Imas nguruskeun nomor mah da sagala rupa oge tadi atuh kaditu tatapa kos batur si Imas tadi sanajan ngalamun salaput umur kahayang pate-mate mah karep tereureureuh kitu lin nya angin kadar ti pangeran bakal karasa jeung karanapan mending bener bukan denger tapi kudu dibarengan ku ikhtiar tah eta nya ayeuna ikhtiar kumaha carana sangkan urang hirup aya dina ari akang merek ikhtiar kumaha jam 8 beurang masih kena diharudum sarung oh nya apa nanti rek init apa aya init ikhtiar mah mau urek ayeuna mah kieu akang teh menang beja ieu Jem di mana cenah mah di Guha Bintara Siluman tah Guha Bintara Siluman teh cenah di dinya teh sok tapi nyetak itu akang oge kungsi sakali cenah ngan ceuk eta teh ceuk kuncen teh cing kuat ku gogoda tata kumaha kan akang teh tapa carita teh tapa wah eta mah geus nekat we kop maung kop badak alah kop maung kop badak nepi ka akang teh tapa terus datang maung jeung badakna oh datang maung teh sieun akang tetep we tapa datang deui naon nya ngereng maung teh ngakan teh sieun datang gajah dek nu lale teh sieun orai sagede gulungan kasur hileud teh sieun teh sieun ku sagala rupa tapi akang eta lempung batu ku gulutuk ti luhur sagede teh lombong rek ninggang pisan teu kuat ku guguna eta mah akang loncat harita padahal mah lain batu ieu teh Kang oh eta anu tempo teh kersen aduh akang mah aya lebah kitu mah sanasib jeung abdi kan kumaha tah abdi keur tapa terus wah abdi mah teh sieunan heeh datang maung gitunya teu sieun datang badak munding geus nuker teh mah pona teu sieun datang we aki-aki janggot panjang buk bodas janggot bodas kumis bodas terus adi cek aki-aki teh yeuh nyai maneh teh tapa teh hayang naon hayang nomor hayang rezeki nu beungar hayang naon abdi teh soak nu aki-aki hayang lumpat oh alus bener sepi terus terus saya kecir awan nu kuat baik dicalukan mana kumaha jam punya kuat tatapa di ieu kutakulamu kutakulamu terus aya di kutakulamu tatapa datang orai teh sieun terus datang maung teh sieun terus datang aya lalaki dikeukeupane terus nu kuparing tah ayeuna mah kelapa bijil dicungaknya geus kitu lah jenisna tah eta kaparangih we ayeuna mah kelapa bijil dina bujur muning matak akang mah kudu ngarasa bagja boga salaki ka Imas Imas anu kasuhor alus tangtung hade laur halis nulis lambe ipis damis kempot matak pogot rambut ngemut omak laut kudu ngarasa bagja akang boga salaki ka Imas sabab najan hirup sangsara balangsa sanajan teu loba harta teu loba tapi Imas bakal met bagja hate ka akang taku kituna sodak Allahu azim aduh hadir mun aing Jam sendiri heeh tak kitu jigana wae meureun ayeuna mah geus suluk kana waktu ninggal kana mangsa nu naon nu utama niti kana waci anu mustari dewek teh ayeuna rek ngajurungkeun ilaing duaan ka mana heeh ka Guha eta teh Bintara Siluman ari akang moal ka ditu moal akang mah geus ngasa patehnya teh sis batu ngagulutuk deui kumaha mana ijem daek Anggo tanya sasajena bawa. Kek lebah-lebahna di mana teh Guha Bintara Siluman? Ti dia ka mana ti dia? Ti ngidul. Ti dia teh ngidul. Datang ka Rancakole. Ti Rancakole? Ti Rancakole ngulon. Tah, berasa ke Kadupanak. Ti Kadupanak. Ti Kadupanak tanyakeun si Dadang Cobek di dinya. Oh, kuncen. Heeh, kuncen eta teh si Dadang Cobek teh. Da nya kitu dipanggil disebut cobek-cobek teh beuki cobek. Enggak saya mah teh disuguhan cobek lu kumas. Ku si Dadang Cobek teh. Dadang Cobek teh. Ti Dadang Cobek? Ya, boga bapak tere, boga inung tere teh si Dadang Cobek teh. Tadi dinya teh terus ngidul deui. Ngidul, manyakeun ka Majaja. Tadi didakeun ka Majaja. Tadi dinya aya ajengan burdah. Tanyakeun ya kanya di Banyu Resmi. Tanyakeun kuncen Dadang Cobek anu centik bulu panona ngan pegek. Sanajan pegek tapi nyari. Terus. Tadi dinya tanyakeun Guha
Pintara siluman. Pintara siluman teh. Bejakeun maksud abdi pangdatang Itu maksudna rek nangan nomor gitu. Tah, terus si Ijem sok rada kagok ngomongna papatahan cara ngomong bisi salah. Oh, sok Ijem. Ye mane we, mane mendingan lu tapa mah, mane mah ngajan dihakan mau ge kajen teuing dah. Mendingan urang mah aduh teuing. Mane mah geunah tengah eon. Ari batur diparabkeun kana maung ari maneh rek. Ari maneh hayang naon atuh hayang nganter hungkul. Oh nya urang nganter nungguan urang di luar. Angkat urang teh ya Ijem aya nama Kiai Ijem geus tong dipikirkeun antara duanana kapan kudu sakanyeri sakapuri. Dengekeun Ijem. Dengekeun tah. Lamun hayang nomor anu cetu meureun teu datang kana ceuli maneh sugan kana ceuli muning. Ya emang kitu wae. Aya mah geus kalau balangsak Da Ijem. kitu Imas jeung Ijem. Dengekeun heula tuh salaki ngomong. Oh urang cenah ge Imas. Dengekeun heula. Anu eta salaki rek ngomong si cepot rek ngomong. Urang tapa duaan meni malah lodar manehna ganti deui meureun jeung batur. Heuh nya. Satu papap kumaha papap cing. Dah kitu. Sajan balangsak nyebut-nyebut papap atuh. Da ieu rampe bawa Rampe. Ieu marin rampe jungkut. rampe tuh. Nah, terus? Tah. Kita lawan bodas teh pake bungkus. Aduh, akang imah lebar. Kutang mana yang lawan bodas mah? Aing mah kutang susu geus lanyet kieu teh, keun bae lah sok terus. Tah ieu nya, tah ieu menyon, menyon menyan. Manyun. Heeh. Tah menyan teh datang ka itu teh, beuleumeun ya ke maneh teh. Heeh, tadi dinya. Tah lamun keur nganter ka leuweungna aya tukang ngalalubang jang Haris dinya. Minta anter ka Haris. Heeh, minta anter yang Haris. Manor teh. Oh. Panyairan perkebunan. Tanyakeun ka Pak DM dinya. Haris. Nanyakeun nana meureunnan di mana tukang sol sepatu gitu nya. Engke lamun maneh nanyakeun tukang sol sepatu, dituduhkeun tukang soder. Bina-bina bisa diregepkeun salaki mun nyarita teh atuh. Ngomongna kitu lain cek. Manyarek hayang menang nomor nanyakeun tukang sol sepatu atuh kalahkah menang emer. Ya mah kumaha. Teu kabita ku batur 7 bae dah jeung Siti Jenat. Terus balaleung harayeuna teh. Kalau lagi terepes ku inten. Kakak juga cengil. Iya mah cecekan hirup kakarak di harudum anu keun geus asa senang. Pantes maneh mah yang senang teh hitut kana seeng senang. Lamun dahar eueudeungeuna hitut kana rantang bisa da takwa. Ya mah meni teu usaha pisan, teu motekar atuh ieu zaman maju emansipasi. Emansipasi. Hayang itu kana tolomongkeun kumaha suung. Aing kamari balikankeun teh hitut kana gelas tumpeng. Disadadas tuh. Betul mah. Ya mah kumaha mending boga usaha atuh usaha. Oh itu cagong kolak walu. Itu deket kenang mah disadana cing. Ijot. Ya, itu daek usaha ikhtiar manusia itu diwajibkan ikhtiar. Jadi kita itu jangan menerima apa adanya sambil kita tidak berusaha. Harus tahu dong bahwa masa depan kita ini agar cerah. Ngerti nggak kamu? Leher keras. Pada timur deh. Kita jadi kitu atunya Kang nya. Abdi teh permio sanes sono pamitan sanes mesenan. Mugi agung cukup lumur da jemar pangampura da akang teh burung palung bodo gelo rada gelo. Hampura we abdi nya Kang nya. Abdi teh da amit rampung dawuh tutas pangandika pamit Kang. Dan saya tidak akan biarkan memakai kuta. Geus ini. Mana cara gini? Erek pernah. Aduh, Gusti Nu Maha Agung. Tak kitu pek didoakeun ku Akang Ijem. Ya Kang doakeun ya Kang. Sok baksa heula maneh atuh Ijem Imas. Minal aidin wal faizin. Heeh, di hampura lahirna batina bisi maneh dileg-leg maung ka dina duha. Di panggil deui jeung dewek. Wayahna siapa kurang teh naon? Da kudu digawe sadarea Akang mah geus kuli macul mah. Nya. Geus nying kayo mah di batur tah enak kari maneh digawe. Nya mangga Kang. Kang. Cek tadi teh mah cek si Imas teh awewe teh kudu eman si Udin. Emansipasi. Heeh, eman. Bisi abdi ulah namahan dosanya bisi abdi gertapa. Si Sulaiman bisi nagih duit anuk pangmayarkeun lah ku Akang. Dipangmayarkeun. Da abdi teh nyanyokot anuk 2 ember 3. Nya. Sajadah we. Heeh, ke Kang Uken mah dipangmayarkeunna. Heeh. Nganyukna ka Sulaiman bayar Uken ke ditenggel ku Ahmad. Isok aing goreng eta we hayang nempo eta, hayang nempo baksa. Doakeun ya Kang nya. Lain baksa Imas jeung Ijem kumaha? Sok jam. Man saha heula teh? Duana we bareng. Baksa rampak. Kan ini mau usum jaipongan rampak. Juga lah saya tadi rampak. Tah urang baksa rampak. Tanyakeun ke Kang Gugum. Papa ka dia zero bocah.
ayo nih akang nongkon di apa tapi kalau kang ngajak we ngabodor. Iya akang mah abon kenapa? Rek mau pispot moal. Kenaon pispot? Oh bisa yang kiih di teu guha teh mangkani jauh ka cai. Ah ada loba plastik. Teu naon eta ada zaman modern. Geus zaman canggih. Nya jemnya. Ayo. Eta ijem ari maneh keur naon seeng butut dibawa. Oh jangan wadah nomor. Aduh itu wadahan kana seeng. Meuli pulpen jeung kertas ieu. Tuluy teureui. Ih mana pulpena tuh. Lang kitu yeuh dagekeun aya suratan pakatinggalan. Naon? Suratan pakatinggalan kana maramo dina guha teh ulah sieun lamun aya surat teh dengekeun. Oh aya sebenarnya aya suratan pakadingal teh gitu. Kayu mantika. Kade nyanyainya eta dedeo abdi salako kuncen anu ngaran Dadang Cobek di lah ampun. Jadi dina gua ieu teh kenging seueur saur. Jadi abi kudu ngabetem. Kudu ngabetem antara Cik Ijam sareng Cik Imas teh carogena Kang Cepot. Jadi abdi teh lah nya kitu abdi teh kenging dan neraskeun ku Bapak abdi teh Kang Juma kapungkur teh. Keun perkawis etanya ari Kang Dadang tos sabaraha tahun dia tanu kuncen di dieu? Upami calapa teh parantos 20 tahun abdi teh. Lilanya jamnya pengalaman oke. Tapi pun tanyakannya abis sanes cerewet sama me abdi prak migawe, ya nu tukang potong seueur nu berhasil ya seueur nu sukses. Uluh, neng upami percanten mah nya ya ka Mang Dadang. Mang Dadang kapungkur aya nu sumping ka dieu, mungguih deui. Nah, duka. ongkos cenah hasil. Bisa da kapungkurnya kitu lah. Abdi teh duka teh percanten beda ka abdi eta mah. Akang anjay aja Cik Mas sareng Cik Jem nya ayeuna pan bade jeung ke nomor dia nya eta mah hasil jeung teh mah kemang kewet asok aya sumping ka dieu. Ari geus naon gunana tuh abi hayang si kuburan di guha katutu ari. Mohon pilih teh. Pilih ieu pilih cegangan bumi di dieu kulam. Sanes kitu abi teh ka juru matur jadi salaki. Cek kumaha da abdi tadi teh jadi rig dia ini tetes ngalas dulu tadi teh ka hartos. Jadi maksudna cek kumaha teh. Jadi aduh teh kan akang teh tukang mere nomor apa tukang martabak? Lain Ijam bima tukang patri. Kapungkur mah abila ras tukang muning. Kayaknya neraskeun Kang Juma, abdi teh Kang Juma teh pun bapak abdi teh. Jadi abdi teh neraskeun kuncen. Tacan uning ngapang abdi dongkap ka dieu duaan. Cacan. Abi Imas. Ya mohon. Ya Ijem. Nah, atuh aya tadi dina galang geuning pajarkeun teh palai kerebelut. Eta mah waktu palai kerebut mah terus abdi ngalamun. Cek abdi teh wayah kieuneuna pantes lamun dahar cobek leunca. Kitu cek abdi teh. Mohon. Eta ka dibere pais tahu. Pan ku abdi ke kuping tadi suara gaang. Saya pisan. Ieu teh akan teh geus naroskeun pang abdi ka dieu. Semohon abdi. Dia teh pan hoyong nomor. Nya. Da upami hoyong nomor, da teh nya dibere cikopi. Semohon cikopi teh pan kage karuhun, kitu karuhun teh bakal sumping ka ece. Nu sumping di dagor karuhun aku abdi meureun nya. Sanes di dagor pan disieunkeun nomor. Atuh da meuni ya ke. Dupi nomorna di mana teh? Astagfirullahaladzim. Ieu mah dukun teh eling. Ari dukun ge mah batur ge sanes dukun abdi mah kuncen. Kuncen teh eling ari kieu mah di ditu aya sarua. Atuh pakai teh eling mah abdi mah bisa ngomong. Heueuh dinya. Ijam, aduh saumur umur aing taluk ngomong jeung kieu. Aduh ampun abdi mah. Kieu aja ya. Coba ari ngomong jiga neureuy leta. Aduh apaan adera apaan? Apaan pikeun ngabedakeun sora, Cek? Nya ita anta wacana mereka teh anta wacana. Mohon. Mang, abdi teh ieu rek dibere moal. Pais oncom. Cek Ijam ke Cek Ijamnya Cek Ijam. Eta kira kada teh dia. Abdi teh rek dibere moal pais oncom cenah. Kumaha sih teh? Kapungkur. Kapungkur. Anu bener gambarna lah bener KCOR. Ini mah leungapkeun asma pugu deui KCOR. Dari maletahna katilas diteuk-teuk. Oh, oh diteuk-teuk waktu panyawa step pengennya. Mohon. Digegel. Abdi teh kapungkur teh seueur saur. Aya anu kitu nu kita diomongkeun deui mah tadi diteuk-teuk abdi teh. Tukang ngomongkeun batur, ngomongkeun batur. Mohon tan mawi. Dina guha ieu mah. Dina guha ieu mah hukum karma, Ceu. Oh. Upami di luarna ya di luar guha ieu nya. Tukang ngomongkeun batur. Tukang ngadaharan zakat. Nya. Jadi sok diteuk-teuk letah. Oh, jadi di guha ieu teh revolusi akhlak meureun nya. Mohon revolusi akhlak. Jadi aja mah sareng Cek Ijam kadi angarkeun rupina balalan jadi tuna. Aduh, Gusti Allah. Jadi abdi moal rabah mun ka dieu ke. Oh, da abdi anu robah mah rupina abdi nu neraka. Ari abdi pang ngedongkap ka dieu bade naon? Apa cek aja tadi? Ka abdi naroskeun cenah palai baju kitu cenah teh. Kapan ieu teh kuncen? Cimohon abdi teh kuncen. Menurut kudu urung sadurung winara.
kudu nyaho dosa nurunin Allah Allah Subhanahu wa taala sareng abdi. Atuh aja mah kenaroskeun ka abdi. Da abdi mah kuncen tinu agung dudukun kan ukir 20 kali modal aing. Ijam, antar ka dokter aing ronsen dadak. Barolong paru-paru. Abi nama ya, ieu teh abi teh Imas. Mohon itu ijam. Tah abi teh datang ka dieu teh lain lantung tamu laku lain lempang tanpa seja. Di piwarang ku saraki abdi. Kamu di piwarang eta ampun. Cuy geus jelaskeun. Ke abi ge bingung kumaha ku baca ciwi-ciwi. Abdi Imas. Itu Ijam. Sareng si Ijam. Ieu Kang Dadang. Tadi luar tadi aya tukang ember. Tuh, da kumaha da bener-bener disalahkeun deui. Da lieur jangka Kang mah ge. Nah, Ujang. Mina ka Ujang gitu. Jiga Ujang di masyarakat pada nyebut Ujang. Tuh ngelancingan aya ce. Apa usum begi ieu teh celana begi. Aduh Gusti Mah Agung, ini cacan uning keneh. Anu pawi abdi dongkap ka dieu. Selewesna mah kieu, Ce. Ieu di ku hate seueur pisan. Seueur pisan naon engang. Seueur engang seueur. Jangkrik karuhun seueur. Sebenarnya karuhun di mana-mana waktu saya si dipis nu mararawat kapungkur di dia ngagunukna ce. Oh nya waktu baheula teh zaman karung dikotok di lebuan. Heeh bener. Tah anu teh sampurna teh kaguha ieu. Nyawana teh awas tos nya nya. Karung pul kabeh di dieu nya. Sumuhun. Sukma teh. Sukma ewan ayau. Aya di dieu. Jadi upami bade nyuhungkeun nomor teh tong ka dieu da di dieu masalah Jakarta. Jadi abi kudu ka Banjarmasin. Leres jangka tepel wates Jawa Barat didinya aya sasak anu teh acan didang dosa apan Cijendil mah longsor kamari teh Cijendil teh ka Jakarta teh kedah jalan ka Sukabumi abi mah beras ka Karawang ieu teh bade ngadongeng sanes bade tapanya ke dari ka zaman Jeger teh nya teh abi masuk inget pan aya sisiran teh da 5 dina pager buah tangkil di pulungan jelema nu ngaku Jeger di Bedil jeung di Karungan atuh kudu kumaha hirupna jadi jelema teh mah hirup teh kudu bener kudu bager tuh geuning ece eta kudu bener kudu bager apa tapi ece ngocoblak teu bener wae abdi jadi liur ari eta akang geuningan letah di teleg wae meneh aya jadi bingung abdi ge teu taregep ece teh sanes bade neangan nomor ari amplop nu ditarima ari jelema teh diperhatikeun momo tah eta mah ece bakal ngagoler di dieu ce Cinggaloler si dieu cinggaloler di dieu dina leutak kudu gogoleran dina leutak apa ieu teh dina guha dina batu da taya leutak di dieu mah ieu naon ieu eta batu ce tah ieu batu tah ieu anu jiga kacapi tah ieu nya jiga kacapi ieu teh batu anu lempeng tah tina kacapi bijina karuhun teh tah ya jadi engke di mana-mana ece parantos di Brasare aya nu ngageuingkeun ce tah bere bongbolongan supaya abdi ulah kaget bere bongbolongan nah bere bongbolong upami aya sora anu tarik kumaha jeung ece lamun aya sora nu ngeng eta teh sirine lamun aya sora nu kieu eta mah hayam diajar kongkorongok lah da sing ece uninga tah kitu ce nya teh upami kenging nomor ke abdi pasihan jadi baru ujangnya jadi kuncen teh hayang beunghar abdi ge sarua silaing we tah apa atuh dinya sorangan tinggal di dina guha naon dina batu anu ngatemprak aksara nu bala leunghat di kota teh tinggal aya di dieu oh iya teh ieu ucapan terima kasih kan tinu berhasil nya tuh ngaranna sahacing di dinya Haji Sidik oh iya nya ieu teh sanes itu nu tapa di dieu abdi we nyieun di dinya sakur anu bareunghar ku abdi dituliskeun di dinya iklan abdi payu teh teh aduh paingan ieu nya dukun lintuh penyakit matuh penipuan asupna tah mah ari mana tuh tapi disebut penipuan teh dan aya nu newak abdi dugi kajeun saja penipuan asupna tah mah ari mana tuh tapi disebut penipuan teh dan aya nu newak abdi dugi kajeun saja ieu nya paingan ayeuna mah loba bangsat ginding teh nu kieu mereuy nya disebut bangsat abdi mah teu acan ka dieu asal lieur iya bener anu lieur teh abdi atau napi Kang Dadang ah rupina mah ieu mah sadayana we nu ngaset lieur abdi lieur anu mayar ge lieur nya kuduna ieu mah digalengan teh ku kareta kabeh Coba cerita nama panginten ece teh bade tatapa di dieu leres nya tapi ku abdi teh hayang ngarubah nasib bade tatapa di dieu ece teh bade tatapa di dieu dua anak benten salaki ieu sasalaki kaki dongeng sasalaki jadi kayaknya ya itu sok jam dongeng ke riwayat urang duaan sasalaki we gitu lah sasalaki teh kumaha ieu teh jelaskeun da kuncen kieu mah rada cipeu jelaskeun abdi teh kan mimitina mah itu heula tuh salakina lemur ece teh di mana kawit abdi jadi nyare ti gokik aduh gokik nya tah alus teh tah mun cicing di gokik pang ieukeun upami jam cicing di gokik nya jigana mah anger begang jadi lamun hayang lintuh kumaha hayang lintuh wayahna we kaleuweung anu loba sayang engang ce jadi kuring tadi seuredan engang leres tadi pernasiban abdi kumaha abdi lemur teh ti gogek tak kira-kira kumaha tah kayaan abdi kieu tapi ece mah langkung agung nya di dinya nya
Lapung ageng naona? Lapung ageng salira gitu. Mun awak belah biblik. Belah biblik mung sanes eta teh penyakit teh teh. Nah, kumaha. Eta teh biri-biri. Boga abdi teh bangga boga awak lintuh. Soreng penyakit kumaha carana supaya awak total? Upami penyakit biri-biri mah alit keneh tah upami parantos penyakit gajah-gajah ageng teh. Astagfirullah. Lemah yang jadi penyakit sireum-sireum. Ari ece teh lain nangan nomor ka dieu teh. Heueuh nya. Kalau nanyakeun. Jadi kieu ya Kangnya ada abdi teh pangeran moal ngarobah nasib jelema. Lamun jelema teu niat ngarobah nasibna. Ya mohon tapi ceu. Ya ya. Sanajan urang bisa ngarobah oge ai robah kana teu bener deui mah awon teh ceu. Jadi mun abdi ka dieu teh teu bener. Teu bener. Nah atuh teu bener bet praktekkeun kana jalan teu bener. Kapan hayang duit abdi mah? Bisa wae jawabna nya. Ih jelema ieu mah nyampaknya. Nampak. Jadi meureun dijurukeunana tadina di etana di apa ada sumping teh kanu nyampak. Da kanu umum mah. Tidak aku mah kejeng bisa ngomong ceu. Ijem. Cek di mana cek saha teh dudukun ka dieu teh milieur aing mah jadi tuntunan. Cek Kang Cepot, cenah geus ka dieu. Ai Kang Cepot cek saha? Oh sakit urang. Heuh cek saha manehanana nyaho ka dieu jadi kieu kalaka. Cek Kang Cepot we eta mah. Duaan. Masalah cepot jeung cepot. Jadi kepuguh narasumberna ieu teh ti mana nanya? Sanes ieu teh. Panginten ece teh bade tapa. Ah, kita tadi geledek nyatu rek tapa. Sarao pisan aing mah tapa deui. Sebon tak upami bade tapa kantun ngagoler. Da abdi parantos ngukus parantos. Tunjukkan ka nyawa-nyawa anu di dieu nu teu sampurna. Parantos upami ece bade eta mah kantun ece mah ngagoler di dieu tak abdi bade wangsul. Coba. Tak enjing-enjing ku abdi bade digeuingkeun deui. Lamun abdi dia dihakan naung sanu tanggung jawab. Nu tanggung jawabna nya nya ka itu we ka polisi. Jadi abdi teh mere amplop teh mubadi ratu. Dan amplop pungku geuning teh aya duitan. Da abdi mah sanes peryogi amplop peryogi duit. Apaan cek abdi ge duitna mah engke amplopna heula, duitna ke lamun nomor hasil kakara di duitan. Yo, ning kitu atuh ada duitna ge cancok. Da cenah aya duit teh amplop teh ya tuh anu urut bawa teh lumayan teh keur lapel. Ambung lamun itu mah cenah capitkeun bae. Ngan hiji-hijina itu ge. Milieur aing karak saumur kulit di kolong langit kumaha di alam dunia dudukun kanu kieu. Di datangan wae juga ge. Nu gelo mah loba di pasar ge da. Enggak jauh-jauh aing dagang nu gelo kudu ka dieu. Padahal di pasar ayeuna mah kira 2 jam lah. Aing mah ada. Abdi mah kapungkurna tos maot. Tuh, pantesan. Abdi ge kapungkurna balik tina kenteng. Abdi teh kapungkurna diajangkeun da, Cuk. Abdi gua ke kapungkur tanah prak beca. Diajangkeun ka ranca kole aya Mang Oeng di ditu. Sudah diomongkeun dia mah kuncen langsung deui ka dieu jadi kuncen. Cing ijem ka dieu keur tabatakol urang dagor. Aneh ece teh sanes bade tapa teh. Coba. Aing mah ti tadi gerek tapa, eta ka dieu teh. Kadu ngagoler atuh adi bade wangsul. Hah, ti tadi gerek ngagoler, coblak deui sanu rek nyatu ka dieu teh tapa. Semohon mangga we atuh ayeuna mah gerak kadulem. Aduh, Gusti Nu Maha Agung. Nya sieun balik ah. Mangga sok. Ayo. Geus dijemplong lah. Ini da mane mah nu kitu ditangap atuh da. Teh. Coba ngalengkah make kolom kieu kana batu meureut teh nya. Nih halus batu teh aya nadaan di dieu mah. Ijem. Pantes teh kieu. Atuh bade wangsul. Coba. Oh, asuhan geus jauh. Aya keneh. Ai beuh ti mana heula? Datan ini dengan ece we jiga abdi ini bentuknya. Padahal kalangkang itu tangga kayu enek-enekan. Aduh, Gusti Nu Agung. Jam ka dieu jam kesina ini jam. Permios atuh ceu bade wangsul. Mangga jurit. Mas, gede garewe. Ah, ini kesel aing mah. Jagungan korek api ceu. Coba itu. Eueuh jang aya ge tah ieu batako tatah teuy tah kadinya tah. Mun nuhun adi bade udud. Tuh, coba nginjem korek api beri jeung saya dina leungeunna. Tadi suruh du bagong-bagong ngotan. Hari sugan teh pisin. Tahu. Permios ceu enjing abdi bade ngantikeun ka dieu mangga ceu nya. Jore ah. Jem pantasna keur kieu teh nya logodor orai. Nya nuri maneh urang. Mana yang asa? Harap nu diteureuy orai dicampur orai. Aduh, aing meni jeung asa maruringkak pulu-punuk. Jam itu. Ayo. Cucungu bedul teh. Nih panya teh mau. Ya, nih karareuh ge bari ari maneh kumaha rasaan jam. Rasaan urang teh rai nya. Heeh. Eta bulu ieu ieu. Bulu punuk. Lain. Bulu naon? Bulu irung. Bulu eta. Terus bulu kumut serumut. Bulu serumut. Coba eta Kang Dadang kalaka cinutrung keneh di dinya leundek balik. Angin. Bedul. Naon? Idi cara bulu. Panya teh Kang Dadang geus salah dedeleuan namanya. Lain. Naon eta? Hah? Ih, hah? Mas. Duh, Eta. Ah, hanya jadi bahas dulu tuh celana. Ah, aing ya. Balik yuk. Ayo ah. Aing kumpul di imam euy. Ah, aing mah di imam boga coeleun daun sampe. Anda sudah ditungguakeun. Mas. Mas, ayo balik ah. Ah, da maneh atuh make ngajak ka dieu. Ah. Ieu teh Kang Dadang.
aya naon pangna sarare dina guha ieu teh Nyai? Aya abdi Mas sareng Ijem. Kudu puguh maksud jeung tujuanana. Tuh Ijem teh malan atuh si mah kakak ngadeg-deg gitu. Urang atuh eta atuh kuat ngomongna aduh. Ieu urang mah ngada-ada ide kieu dah. Ayo tambahan. Ieu teh saha? Teh katitipan basa ku kuncen tadi anu ngaran Indira Gandhi. Aya nu sawe dieu. Ya, kuncen tadi ngaran. Tadi teh Indira Gandhi mah. Ai penyabi teh Saddam Hussein. Lain. Lain mah. Maneh bisi. Aya kaya. Iya. Kuncen luar negeri. Lain kuncen sama yang kaluhun. Pok, geura ngomong, plat geura nyarita. Iya teh meureunnan Mbah Jos Bush teh. Kaulah nun mah anu mawi abdi dongkap ka dieu teh abdi teh aya maksud anu tang tujuan anu utama manawi sareng manawi Mbah ngawidian kana pernasiban abdi mah. Si Iman. Yuh. Heug teh teuing. Mararane sararea dibere rezeki ku kula. Tapi cing jentre nyaritana hiji-hiji. Sok kadinya caritakeun naon. Kieu mah anu mawi abdi teh sangsara jeung balangsak wae atuh sugan we abdi teh aya siji tangis kepeningan galih luntur kolbu ikhlas mana ridho hate ti mah ngawidian abdi teh hoyong beunghar mah wijar meneng. Teh teuing ku kaula dek dibere terus teu kapinu damel rezeki dengekeun ku maneh. Mangga ku abdi dikupingkeun. Kaula nun Mbah, sami abdi ge Mbah bade nyuhunkeun senjata nuklir. Aya oge di dieu mah koresi butut. Lain ieu teh maksud jeung tujuan mararaneh nyaritakeun sangsara teh rezeki ti meuni. Tah aya mah kieu mah abdi teh bade wakca wae moal di dinding clear sinang siloka bade dibalakakeun. Ayeuna teh ditu teh tatangga abdi teh mararajeng cenah seueur beja menang nomer teu manawi sareng manawi atuh ku jaman ayeuna mah teh masihan kanggo enjing wengi kemis mah. Tah kitu pangna wayang diharamkeun teh. Numatah kula kikituan nyaritana. Loba nu ngaharamkeun kana wayang nyata we da ngomongna lambat teuing. Tah kitu pangna wayang diharamkeun teh. Numatah kula kikituan nyaritana. Loba nu ngaharamkeun kana wayang nyata we da ngomongna lambat teuing. Biasa we ngomong biasa. Nah, ya mah karuhun teh mah usilan, mah eta teh lagam. Jadi ngaheulakeun lagam, batan artina. Da baheula teh mbahna urut jelema nu fanatik. Jadi teresep kanu kitu. Ieu mah tah kitu mah. Hayang naon maneh teh? Abdi teh terus terang mah kabita ku tetangga mah geleuyeung, mobil geleuyeung, motor. Kamari ge yang nempon ngageleuyeungan mayit. Anu mayit teh mah katabrak kereta api. Ieu mah nu beungharna, anu komot anu sabelah abdi ber hejo, ber beureum, ber koneng, ber kayas. Ber dibeber-beber we kabeh nu kalain. Maksud jeung tujuanana teh naon? Tah ieu mah manawi kitu nya Mah Ridho, masihan abdi kanggo kasenangan baku mah abdi teh hayang nyenangkeun anu jadi salaki sabab salaki mah geus teu bisa nyenangkeun abdi. Atuh abdi rek usaha supaya abdi senang jeung Ijem nya Jem. Ngomong atuh maneh teh kalakang ngarempot kitu. Ayu madenge. Nah maksudna teh hayang lancar usaha. Atawa hayang maju jual meuli, hayang payu dagangan, atawa hayang naon? Pokokna mah kieu abdi percanten abah embah lenggok tapak genteng kadek luang ku pangalaman kumaha saena abdi mah bade numutkeun kana pituduh mah moal bade baha kana pituduh mah. Sugan boga obat batuk. Itu emah. Engko mah teh kasih puku pangaweruh tapi piraku naroskeun obat batuk tah obat batuk mah aya tatan leuliket. Wayang eta dikeusikeus di baheum tapi anger keneh geuning ceuli mangucur. Tah ayeuna jadi mah teh ketos we nya. Ulah dicaritakeun kitu nama. Meureun cinek nama maneh teh hayang nomor. Tah eta bapokna mah kabagaan kumaha carana. Tah sabenerna tukang nomorna oge di ditu anu eta teh ngukut jin. Jadi sasajeunna teh loba.
jadi jina teh eueuh nu ngelehkeun jadi sararakti Gitu. ai di ditu mah sasajana beak 4 jutaan ai maneh tapa di dieu beak 30.000 atuh kumaha Jadi menang 4 juta. heeh Jadi ari abi kumaha tuh ini nihil. ayeuna mah entong pasangannya 2 hiji 2 hiji, Dua lamun 2 3 24 eta dibalikeun. balikeun ke maneh 87 jadina. lain ieu ti aki 2 hiji bawa lamun teu meunang balikeun Balikeun naonna. eta nomorna kakikeun deui Jadi lain 12 lain. lain Aduh, tak jam tak kitu geuningan kadi geura. 2 hiji cenah euy. Jual we radio nu aya di imah. Make masang. Naon we? tong jujualan Ai teu boga duit keur masang na. nya tong masang Oh, jadi mun 2 hiji teh laporan 2 hiji tong dipasangan. mungkin lamun aya keluar nomor 2 hiji tah maneh teh bakal dikirim duit Usaha. kudu eueuh Duit eueuh deui. eueuh Ade, dukun teh lah. Mah dunuhun atuh mah abdi teh dengah haja abdi teh ti ditu eueuh ka dieu eueuh. kieu we tanyakeun Heeh. nya Heeh. di Jakarta teh Heeh. aya nu sok maturan operator make kacamata Heeh. tah di dinya tajakeun nomor makanya Oh, jadi kudu yakin ka Pak Asikin. tah Pak Asikin tajakeun nomor dari dinya deukeut nya waas kapungkas kumangsa nya kitu ilaharna di alam dunia keur manusia sariring-riring dumadi kudu eling kan maha suci pamitan sanes bosenan permios sanes tisono ida lampahan rupina urang pungkas dugi ka dieu